Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rahmatan lil alamin. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu insyaallah minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah para jamaah dipayun hayang sami-sami nyangakeun puja sareng puji ka Allah Rabbul Ijati. Shalawat wa salam mugia salamina ditetepkeun, dikucurkeun, dikecerekeun kepada alam tersana habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasadayana keluargana anu saruci ka para sahabatna anu taat bedituna Muhammadar urang sadayana mungkin di hari kiamat hari anu pinuh karusakan urang sadayana kenging pertolongan safatul uzma tinjujunan urang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alhamdulillah syukurillah sakumaha jadwal anu parantos diagendakeun insyaallah dina ieu wengi dina ieu saat urang tiasa ngawitan deui atanapi ngalanjutkeun deui pangaosan rutin sabadana urang ngalaksanakeun kewajiban urang nyata saum Ramadan sareng perayaan Hari Raya Idul Fitri. Urang doa mudah-mudahan dina ieu wengi mangrupikeun wengi anu pertama urang ngaos sehingga jantenkeun wengi anu paling sae anu pinuh ku amal-amalan urang anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala sataacana urang nyucuk galur anu kapungkur para ulama anu masyhur nyana kancap para ulama anu baheula anu tahara kuat sahalanan urang ngadoa ulah di momorekeun ieu tempat anu mustajabah teh tempat anu mulia doa-doa dikabul ku Allah Subhanahu wa taala ulah disia-sia urang ngadoa kahiji urang doakeun dulur-dulur urang anu dina ieu saat dina ieu waktos manawi aya anu ngagaduhan hajat urang doakeun mudah-mudahan hajatna sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Anu kadua urang ngadoa panginten dulur-dulur urang aya anu teu damang di bumi atanapi di rumah sakitna urang doakeun mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala Allahumma ya Allah dulur urang sadana sing diangkat panyawatna ku Allah Subhanahu wa taala sing dipasihan kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala. Nu paling utama urang doakeun urang sok poho kabatur sok ngadoakeun diri urang tara didoakeun. Urang ge osok ngaos Fatihah anu tos palupus urang sok poho ngapatihaan diri sorangan. Jadi urang teh kudu ngirim Fatihah ka diri sorangan. Urang doakeun diri urang teh nyaeta ngaos Fatihahna ke ila hadrati ila jasadi. Eta doakeun diri sorangan. Ayo we ka batur emang nya ka baturan doa bakal balik ka urang. Tetapi urang sorangan anu ngagaduhan jasad urang kudu doa.
Jadi doa Fatihah nanti ila hadrati ila jasadi. Jadi urang Fatihah diri urang, insya Allah ku barokahna Fatihah, ku mundalna Fatihah, maka sagala anu aya kahayang dina diri urang eta bakal dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Sadaya anu dikasieun ku urang eta bakal dilindungi ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi sok aya kieu cenah Pak Ustaz geus Fatihah ge angre awak teh karieu. Wal kan kirim we Fatihah tapi awak teh ngan penyakitan benten Pak. Pikeun jalmi anu rajin ngadoa, pikeun jalmi nu sering ngirim Fatihah kana awakna sorangan. Ngan kieu jeung kieu cek urang kieu jeung kieu teh. Pada eta merupakan ujian ti Allah Subhanahu wa taala. Lumpur Lapindo di Mojokerto kana pika ayeuna teh can saat-saat ya. Loba nu korban. Jeung nu korban teh saha? Ya dulu aya cacah bocah mah nya, nu loba dosa mah dulu pesantren, para kiai, para santri loba mah. Tapi pikeun para kiai, para santri mah nu teu ibadah. Ketika anjeunna kakeum ku Lapindo eta teh kasih sayang pangeran. Benten lain ajarna pangeran. Urang ge sami lamun Pak RT ahli ibadah, istiqomah ibadah, kang enen istiqomah ibadah teh panyakit terus-menerus, teh kasih sayang pangeran. Ulah Rasulullah kieu, aing geus ngadoa tapi panyakit tenang berubah. Beda. Kok geus ka itu geus ka dieu pada urang teh geus beak doa teh kasih sayang pangeran eta sebutan. Bar tapi nepi ka maot eta jelema dicopot ku pangeran dulu. Para ulama ayeuna kan contoh dicaci, dimaki segala macam, geus mere penjelaskan misalnya ka pemimpin anu dolim, teu dideungi segala macam pangeran diangkat. Gitu. Mantap loba kejadian huru-hara akhir zaman Allah ngangkat para ulama. Aing ngangkat dia naon? Imaot. Allah karunya. Yang penting urang mah jaga istiqomah di indah Allah mah berang penting 24 jam teu sare. Ngamati ka umatna. Sejauh mana ku aing dicoba gitu. Terutama dicoba ahli ibadah, tapi kunaon sering terjadi dina diri manusia teh. Kok aing rajin ibadah gitunya, tapi nepi ka hayang teh can datang-datang lawat ya. Doa janji Allah janji dina Al-Qur'an uduni astajib lakum aing bakal ngobulkeun pamenta maneh. Ieu mah janji pangeran lain janji jalma. Sing yakin aing bakal ngobulkeun. Artina lamun bakal ngobulkeun lamun di dunya doa urang can dikabulkeun maka di akhirat bakal kapanggil. Itu. Jadi ulah khawatir maka mun Kang Opik pagiwa ketika pas maot ningali gunung emas ngahulang. Ieu teh gunung emas saha? Sing horeng eta teh doa maneh waktu di dunia nu can dikabul. Itu mudah-mudahan doa urang nepi ka ayeuna misalkan tapi sigana mah aya loba nu can dikabul dari ngalina wajahna mah gitu kan. Gitu kan. Ketika urang maot teh mah mungkin di yaumul kiamah eta bakal kapanggih doa urang. Kumaha lamun minta pamajikan hayang 2 jeung hayang 3 can kapanggih-panggih wae. Di ditu bakal disiapkeun. Kita bal bating awal teh di ditu teh. Sing horeng keur di dunya maneh hayang minta pamajikan kan can kapanggih-panggih wae gitu. Tah gitu Pak. Jadi gitu Pak Jurayani nya gitu. Nah jadi eta ulah khawatir Pak. Doa mah bakal dikabul gitu. Muka ani insyaallah gitu kan. Para jamaah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tadi simkuring yang di jam Isya tabuh 7 kurang 4 menit insyaallah rada dilebihan saeutik sakumaha komitmen kamari. Simkuring mualam meeting lewat ke 7:30 magi da aya sinetronnya, media sinetron jadi sumaun teh. Jadi supaya kapal kayak itu dia lah intina mah. Jeung lamun ngaji di latih teh tuluh kumaha kitu kumaha diberian hujan mah. Intina urang ngalajenkeun kitab anu kamari ku simkuring kitab Lubabul Hadis. Kamari karakbab tentang masalah ilmu jeung lapad la ilaha illallah. Ayeuna urang lanjut kana bab anu katilu dina masalah fadilah bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, kita simkuring usia ancar 50 tahun tapi pangan geus teu kuat ningali kitab gunul dina lampuna. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu salisu fi fadilah bismillahirrahmanirrahim. Simkuring nganggo ieu teh, nganggo HP lain teh da dilebetkeun di YouTube-nya. Jadi sadayana nyebar terang sadayana. Jadi YouTube di terus lebat karena
channel abdi terus saya 56 jadi live gitu kan abdi sok di kelas gitu. Jadi mungkin saya tanya jawab lebet karena YouTube gitu. Para jamaah dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, bab anu katilu dina kitab Lubabul Hadis nyaeta ngauningakeun fi fadilati bismillahirrahmanirrahim. Kautamaan jeung fadilah lafaz bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ngandika kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma min abdin yaqulu. Jadi semata-mata seorang abdi ya abdi teh urang ya. Muncul urang mah sing saha jalma lah anu abdin yaqulu bismillahirrahmanirrahim. Jadi anu ngucapkeun anu maca bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim ila daba syaiton, maka efekna khasiatna maka eta bacaan anu kurang diucapkeun teh ilada basyaiton maka bakal ngahancurkeun setan. Jadi sangat gampang lamun jalmi istilahna hayang jauh tina setan. Komo nepi ka ngahancurkeun setan. Anta kula nepi ka aya punya pemikiran sieun ku setan. Tapi teu saeutik jelema ena sieun ku setan. Jeung teu saeutik jelema sieun ku maot, leuwih loba oge jelema sieun ku maot. Supaya membuktikan eta teh. Komo lamun nu maotna teu wajar. Padahal pikeun jalmi mah boga senjata anu kuat, Pak. Ku ngucapkeun bismillah ge maka hancur setan. Tapi sok aya cenah urusan setan urang balik diputi maca bismillah palaknas tapi kalah cicing bibinya gitu suaranya bisa. Nah jadi permasalahan itu setan anu kuat atau emang bismillah teu mempan kan gitu permasalahan. Geus maca bismillah ayat kursi tapi anggapna geuning. Apakah salah Rasul? Teu salah. Terus masalahnya di mana? Masalahna ketika orang ngaos bismillah teh teu nganggo kaifiat. Kaifiatnya di mana? Kunaon dina bacaan aja. Sok heula kene a'udzubillahi minasyaitonirrajim ketimbang bismillah. Memang bismillah teh kudu a'udzubillahi minasyaitonirrajim heula. Naon masalahna? Ai a'udzubillah mah kaulah berlindung, aku berlindung kepada Allah kan gitu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim tina gangguan setan anu terkutuk. Artina minta perlindungan itu tina gangguan perkara-perkara anu ngajadikeun urang terganggu ajakan setan. Naon perkara-perkara anu haram, anu dilarang ku pangeran eta ajakan setan ye. Ieu teh kudu dilepaskeun heula, kudu dijauhi heula. Lamun urang geus ngajauhan perkara anu dilarang ku pangeran, maka urang tauhid dengan bismillah. Jadi bismillah mah nyebat pangeran sifatna tauhid, artinya kudu suci heula diri urang. Tah didinya nu jadi permasalahan kunaon bismillah urang teh teu mempan. Ujung-ujungna loba dosa. Para ulama kapungkur urang sok ngadangu para aulia Allah geuning ketika lempang dina cai teh tiba ngaos bismillah hungkul. Geuning kunaon ketika anjeunna hayang ka Mekah teh para ulama kapungkur mah teu panjang-panjang doa teh tiba ngaos bismillah. Hayang doa dijabah teh hese-hese kudu bismillah. Ngagesel lah teh kudu ulama Pak. Kolot kapungkur geuning kolot urang nu baheula. Anu cek paribasa namanya ngaji nama meureun terbatas, tapi tingkat ngajauhan perkara anu dilarang ku pangeran mah istiqomah. Da geuning ketika budak kasodaku naon we getihan da teu pira geuning atau tibangku ciduh manehna kan gitu. Baheula mah sok aya nyokot dina jero teh lahan kolot baheula. Teu kata Pak Haji Royani masih bisa kan gitu. Mun masih bisa kene kurang dipuluh deui. Tah, kolot kapungkur mah mustajabah. Jadi baheula tibang kitu we. Lamun urang kasura saeutik, wisul saeutik geuning ku cai ciduh gitu.
Benernya Pak Haji. Saku cai cido, mana bodak eta teh? Atau nyokot di jero tah. Ti nyokot di jero naon? Tapi langsung cabut. Kalau tahu. Nah, jadi mustajab teh karena dosa-dosa urang sebenarnya. Oh, selesai. Ya, ayeuna mah hese. Ai kolot ayeuna mah da budak baheula. Beda. Jangan hese mempana gitu kan. Tah jadi komo urang gitu kan. Jadi sebetulnya mah lamun ningali kana sabda Rasul, sebetulnya setan hancur. Ku bungos bismillah. Mantap nu paling pertama mah mantak kunaon meme bismillah teh urang kudu ngaos naudzubillah. Artina mah naudzubillah teh naon? Bersihkeun diri urang dina perkara-perkara anu dilarang ku Pak. Mantak rupusna sederhana, lamun hayang dikabulna doa, hayang dijabahna doa, jauhan perkara anu dilarang ku pangeran. Lamun dilarang ku pangeran masih digawe ya, ulah harap doa urang teh cepet-cepet dikabul. Sok hese gitu. Eta sebetulna. Para jamaah nu dibayakeun ku Allah Subhanahu wa taala hiji eta. Anu kadua, saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing saha jalma anu ngaos lafaz bismillahirrahmanirrahim ila amrullahu taala kiramal katibin an yaktubuna fi diwanahu marotin. Jadi sing saha jalma anu ngaos bismillahirrahmanirrahim maka Allah Subhanahu wa taala marentah ka para malaikat dalam hal malaikat katibin nyaeta nyatet ka manehna ayaktubuna fi diwati arba'i mi'atin hasanatin. Jadi nuliskeun ka eta jalma teh 400 kasaya. Mantap. Punten kuring ngabocorkeun mah. Kuring kapungkur menang ijazah ti guru pertama di Jampang nama wirid bismillah. Ulah poho bada salat bismillah ulah poho wiridkeun. Ternyata khasiatna teh kabeunang dina kitab ieu tibang ngaos bismillahirrahmanirrahim di samping bisa ngancurkeun setan tapi pangeran nitah ka malaikat teu eureun teu oleh-oleh nuliskeun 400 kasaya. Ternyata hayang kenging kasayan ageun teh Kang Ruslan teu hese bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim. Ieu teh geus aya rujukanna anjuranna ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu salajengna Rasulullah ngajelaskeun wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man qala bismillahirrahmanirrahim sing saha jalma anu ngaos bismillahirrahmanirrahim maka dijelaskeun di dinya min dunubihi daratun maka bakal dihampura dosana. Dunubi daratun. Daratun teh ngecek bahasa ieu mah seperti biji anu leutik. Maka kan dina Al-Qur'an surat Az-Zalzalah ayat Amma ya'mal misqala dzarratin. Zarah itu seperti biji zarah. Jadi maka ditulis bakal dihampura eta dosa sekecil apapun lamun jelema ngaos bismillahirrahmanirrahim. Jadi kurajina ngaos bismillah teh dosa teh murah. Tah ayeuna jadi permasalahan bismillahirrahmanirrahim teh padilana sakitu mundelna sehingga dina hiji kitab dijieun hiji bab ngajelaskeun sagala sesuatu keutamaan padilah bismillahirrahmanirrahim. Lantas bismillahirrahmanirrahim ieu teh hiji lafaz anu ngarangkum tina 7 ayat dina surat Fatihah. Jadi lamun runtuyan mah Al-Qur'an mah 6.660 ayat eta dirangkum jadi 7 ayat nyata surat Fatihah. Jadi mantap kunaon surat Fatihah kudu bener teh karena eta teh rangkuman tina 6.000 ayat dina Al-Qur'an. Anu 7 ayat ieu dirangkum deui jadi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim dirangkum deui nyata jadi huruf ba. Tah. Dina bismillahirrahmanirrahim urang kedah hafal sadayana surat dina Al-Qur'an. Dina surat Fatihah, Al-Baqarah,
nepi ka surah juz anu 30 nepi surat Al-Ikhlas, maka eta diawali ku bismillahirrahmanirrahim. Eta jadi kaifiat Pak. Tapi aya hiji surat anu teu meunang harus bismillahirrahmanirrahim. Nyata surat At-Taubah, surat Al-Baroah. Jadi surat Al-Baroah mah teu meunang make bismillah. Bismillahirrahmanirrahim Baroah teu meunang eta. Bahkan para ulama sepakat lamun urang maos surat At-Taubah, surat Baroah haram hukumna urang maos bismillah. Tah urang mah dekan ngaji ya rutin, ini beda. Tina 114 surat, 117 mah maos bismillah. Tapi hiji surat eta mah ulah. Muncul pertanyaan kunaon nya. Bahkan ngajadikeun para ulama haram maos bismillah dina ngamimitian surat Al-Baqarah. Ibnu Abbas pernah naros ka Sayyidina Ali. Kunaon selain surah At-Taubah, surat Al-Baqarah meunang maca bismillah kunaon surat Al-Baqarah. Loba pendapat itu. Penjelasannya seueur. Tapi lamun kusimkuring dikaji sadayana anu logika gitu. Kabeh logika, tapi paling kaharti lah ku urang. Kahiji surat At-Taubah teh hiji surat anu nerangkeun masalah peperangan. Jadi perintah-perintah perang. Sementara ai bismillahirrahmanirrahim eta kalimat-kalimat tauhid keimanan. Jadi sanes bertolak belakang teu nyambung. Lan usahin ditelaah kitu dina kajian. Nu kadua kunaon nepi ka surat Al-Baqarah ulah make bismillah. Karena surat Al-Baqarah teh aya dua pendapat masih bergandengan jeung surah Al-Anfal. Jadi dua surat, apakah ieu teh dua surat atau sasurat? Al-Anfal jeung At-Taubah teh beda. Apakah ngahiji eta surat teh? Teu berbeda. Mantap teu meunang bismillah. Jadi lanjutkeun. Tetapi aya dina hiji ayat bismillah tengah-tengah. Eta mah bismillah di hiji surat eta mah karena surat nyambung. Misalkan innahu Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Eta mah mun dilarikeun ka dinya mah eta mah sambungan. Sambungan bismillah eta mah. Jadi Al-Anfal ayat Taubah mah ada pendapat apakah eta teh dua surat anu terpisah atau dua surat anu digabung. Jadi hal itu pendapat beberapa ulama kumpul. Jadi kita paham dina kabeh surat-surat dina Al-Qur'an mah kadang harus bismillah. Terkecuali surat At-Taubah. Terus nu berikutna lamun urang ngaji mundeulna dina masalah bismillahirrahmanirrahim teh kunaon nepi ka urang begitu luar biasa ngadangu keutamaan bismillahirrahmanirrahim teh karena bismillahirrahmanirrahim ieu teh hiji lapad mangrupakeun lapad anu lamun dibilang mah ieu teh hiji lapad anu qalbuna ataupun jantungna dina diri urang lamun urang lebih husu dina ngaos bismillahirrahmanirrahim. Mantap lamun urang dina ilmu ma'rifat ilmu tasawuf lamun rajin ngaos bismillahirrahmanirrahim maka bakal ngahirupkeun dina hate urang. Hirup hate urang teh ku ngaos rajin ngaos bismillahirrahmanirrahim. Terus nu salajengna lamun urang teu paham bismillahirrahmanirrahim teh hiji ayat anu hiji lapat anu ngagabung dalam surat Fatihah, surah Al-Fatihah. Jadi beberapa pendapat atau madhab karena orang Indonesia apa madhab sampai itu. Jadi madhab teh jalan Pak, pegangan jalan urang. Jadi urang teh di Indonesia mah rata-rata mayoritas madhab sampai. Jadi urang kudu paham ketika aya hiji daerah kudu punya ciri khas. Itu Kang Iman. Jadi ulah nepi ka kieu. Urang ibadah teh nyekel mana? Kudu boga ciri khas Pak. Teu meunang urang ibadah teh ka itu ka dieu teh bisa. Hiji kampung, hiji daerah urang kudu punya ciri khas. Pegangan ka mana-mana. Teu bisa urang istilahna mah ka mana we nyekel madhab. Kudu mutlak urang. Misalnya contoh ya, di urang rata-rata nahdiyin. Pegang nahdiyin Pak.
ulah kemana-mana, nggak punya ciri khas. Madhabna madhab Syafi'i sehingga kita ngarujuk dina pegangan hukum hukum madhab Syafi'i jeung Hanafi. Teu bisa ka itu tadi. Contoh misalkan ketika bismillahirrahmanirrahim madhab Syafi'i maka hukumna wajib, maka hukumna bismillah teh eta teh rangkep dina surah Fatihah. Teu meunang dipisah. Kalaupun misalkan aya urang ngadalu ketika aya nu ngaos alhamdulillahirabbil alamin tanpa bismillah, maka urang udah nurutan. Walaupun eta menang gitu, tapi urang nurutan, da urang punya ciri khas. Imam Syafi'i lamun urang nurutan ngaranna teu turut munding. Yang munding diturutan. Urang kunut ya. Maka kemana kudu kunut, terkecuali jadi makmum. Hai imamna teu kunut, nyawayana urang ulah kunut sorangan. Da urang ketika hukum berjamaah asup rukun wajib nuturkeun sagala tindak tanduk anu dilakukeun ku imam. Jadi teu bisa urang jadi kudu punya fokus, kudu fokus. Kadang kenal punten Pak, ke dia mah lahir pertanggungjawabannya panjang Pak. Kamana yang jalurna gitu. Lamun urang itu kan dia kayak tadi aku gitu di dia. Jadi reka masjid mana ke masjid mana urang udah punya ciri khas. Terlepas lah ya misalnya orang yang loba nu ka ditu kan bae lah tapi yang penting urang mah pemahaman gitu. Dari berbicara masalah tokoh mah ada sifatnya perorangan gitu. Urang mah berbicara masalah hukum bahwa ketika ngaos bismillah bahwa Fatihah mah eta bismillah teh ngajadikeun ayat dina surat Fatihah. Nu kadua bismillahirrahmanirrahim sadayana surat eta kedah diawali ku bismillah terkecuali surah At-Taubah atau surat Al-Baqarah. Para jamaah dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, urang simpulkeun pangaosan rutin ieu kahiji ieu bab dina masalah kautamaan lafaz bismillahirrahmanirrahim teh ngarujuk dina sabda Rasulullah bahwa nu kahiji ku sabab padilahna ageung pisan ulah dimomore urang rajin ngaos bismillahirrahmanirrahim pada salat bismillahirrahmanirrahim. Sabaraha jumlahna? Saseueuseueuna. Karena berbicara masalah zikir mah da kalimatna ge ya ayyuhalladzina amanu udhkuru dzikron katsira. Perbanyak zikir artinya perbanyak zikir teh teu batas. Zikir mah teu aya waktu. Punten, salat aya waktuna. Puasa aya waktuna, haji aya waktuna. Tapi lamun zikrullah teu aya waktuna. Bebas kira-kira. Tiasa kecalik-calik. Tiasa kelempang-lempang. Misalkan punten kang ini jamaah geus mules. Buru-buru zikir pada salat teu kaburu bari lempang ge bisa. Di imah bae aja TV tiasa. Masih mau khusyuk. TV kurang zikir. Bahkan para ulama baheula kunaon sih? Sok mamawa tasbih ka mana? Sepuh kapuntun. Urang enak sok bawa ka mana? Bedana tah. Kalau kabur Pak kieu we bari cicing masyaallah. HTT teu pae. Ya ulama kan setik-setik gitu. Jadi beda nambah lagi orang ini. Tinggi produk-produk Yahudi dan kiri. Sarua ini ustaz lagi sarua. Jadi ada kemana-mana teh kudu kieu memaha HP balama tasbih inget susah gitu nya. Zaman ayeuna masyaallah gitu. Mereka budak oge aduh ampun. Balama mantap urang PHT. Ai kolat baheula mah cangan hate. Ai cangan hate naon? Hirupna hate, basirahna tajam. Mantap pantes jeung kitab Mutalalaisna. Ciri-ciri jamaah anu mukmin istiqomah. Maka basirahna tajam. Tajam teh indra gandeupna tajam. Mata batinna tajam. Bakal jadi. Siapa bakal kitu jadi? Urang mah hese. Karena naon? Urang mah lain nyaangkeun hate, moekeun hate teh hate. Teknologi susah sok ayeuna HP. Luar biasa. Ayeuna teu nyekel HP, da baturnya nyekel HP bingung sih kan jadi gitu tuh teh.
Aja sebabi. Jadi urang kebawakeun teuing teh kan. Tak sing kesal itu saha nu pertama teh HP teh. Kuring keur neangan jelema ieu teh. Hiji jelema saha nu paling pertama meuli baju anyar keur puasa lebaran. Diteangan. Saha nu kadua saha nu pertama nyen WA. Pusing jadi gara-gara ieu ya. Jadi kita pemainkan hati. Tak jadi kusabab ia bisa nambah halusan ke orang, terus efekna setan-setan hancur ku ngaos bismillahirrahmanirrahim. Nu katilu tadi saur Rasul, maka dosa orang bakal dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Sekecil apapun, jeung dosa-dosa nu bakal datang asal urang istiqomah dina ngaos bismillahirrahmanirrahim. Sakitu rupina kanggo penjelasan bab tentang masalah bismillah masih panjang kene, insyaallah di lain waktu urang lajengkeun deui. Mangga para jamaah ulah seueur teuing anu narosna supados teu nyangkong teh kana dipesenan lain teuing. Da hiji pasti panjang insyaallah. Ayo Ustaz. Iya Ustaz tadi masalah surat dengan bismillah ada mengikap orang saos bismillah memang orang dosa apa enggak gitu. Anu mana? Tadi atau surat kan doa bismillah gitu tapi orang bilang misalkan apa lainnya lewat hewan apa. Bismillahirrahmanirrahim misalkan eta kumaha maksudna gitu. Dina hukum Islam aya 2 anu ngajadikeun teu dosa. Hiji poho teh hilap. Kadua teu nyaho. Selesai tak hukum Islam yang pura dosa. Ibadah naon wae asal 2 ieu tidak ada masalah. Poho. Teu nyaho selesai. Karena eta geus jadi hukum. Teu nyaho selesai. Lamun teu nyaho tapi ulah cicing dina teu nyaho. Kudu cicing dina nyaho gitu. Hilap hanya sewaktu-waktu. Tapi lamun terus-terusan dari hilap mana bisa aja. Puasa poho. Isukana poho. Ada poho ya teh bakal mana bisa aja berada hari sini subuh puasa. Nah, jadi hukumnya gitu kan ini lamun poho hukum Islam bisa jadi bubar kewajiban dengan jadikan dosa. Kedua teu nyaho. Ngomong mantap. Tapi ulah cicingna teu nyaho. Mantap turun hiji hadis tolak teh nyari tolakul ilmu faridoh maka hukum faridoh dipardukeun gitu. Jadi nyari ilmu teh dipardukeun. Maka sim kuring nepi ka aya terus belajar. Jadi ulah nepi ka geus sekolah ieu belajar. Sim kuring anak rek mulai kuliah. Geus sekolah teh kuliah we kan gitu. Terus we belajar kan gitu. Jadi mantap ke kampus siap bangkolot teh masalah gitu. Kan untung aya batasan karena yang kuring kan nyopot hukum, jadi nyukum hanya khusus karyawan. Nah, alhamdulillah kita ya batasan gitu. Lamun lain mun PAUD mah, mun PAUD kayak anu mah pasti ngahitna jeung bangsa bege. Untung kuring nyopot hukum, ini nyopot hukum mah khusus karyawan cuma. Jadi enggak ada yang ya syukurlah ya. Jadi terus milih ilmu seperti itu. Tak gitu Kang ini. Ayo deh Kang. Berde. Iya mah patarosan titipan. Taroskeun kami pantaroskeun gitu. Izin mendampingan. Perkawis hukum ekah Ustaz. Anjeunna lamun sakieu aya ekah teh kewajiban bapakna atau anakna. Terus lamun anu maot misalkan bapakna tos maot di ekahan anakna eta termasuk hukum ekah sanes gitu. Eta dia pertanyaan titipan anu tadi gitu. Iya. Terus itu terang gitu. Dua pertanyaan eta. Jadi kedudukan eka eta teh kedudukanna bareng euceung masyanami hitan dina kitab Tanbih Ghafilin mah hakul walad alal walid ayyusina ismuhu wa yujawijuhu adroka terus wa yu'alimahu kitabahu. Di antara kewajiban kolot ke anak. Jadi kewajiban kolot ke budak. Salah satunya merengaran halus ngadidik, lamun aya jodohna kena gede kawinkeun terus karembet ka dieu akekatkeun. Nah, terus
aya istilah marhaba geuning potong rambut kitu nya. Tah jadi lamun ningali kana runtuyan eta, akekah eta kewajiban kolot kana jadi budak. Waktuna akekah masih anggaran dihitan tina ti kaping hiji nepi ka kaping saminggu. Batasan-batasan akekah. Sunah lamun kamari keponakan Kang Andi 14 hari sebetulnya emang leutik keneh, tapi lamun kana syariat saminggu bisa. Batasan waktu nepi ka saminggu, lamun teu bisa saminggu akekah. Biasana mere ngaranna bisa langsung. Bahkan tim memeh lahir ge ngaranna siap. Bahkan kada sabulan jeung ini hamil geus ngaranna geus mila. Oke lah, potong rambut teu susah. Marhaba teu susah dan beren budget lagi lah. Teu gede-gede. Tapi lamun ada akekah tah sok ada ngageser. Hitannya sudah ada ngageser hitannya. Aya hitan sok aya alasan kieu karunya. Tapi lamun akekah duitna can aya. Maka diberi batasan akekah nyaeta selama saminggu, geus saminggu, 3 minggu, geus 3 minggu bisa nyampe 40 hiji dinten. Aya dua pendapat. 40 hiji dinten dina masa akekah teh eta geus batasan akhir. Hadituna lamun lewat dina 40 hiji maka jadi sedekah. Aya pendapat kitu. Aya pendapat kedua, akekah selama masih jumenengna manehna nepi ka pupusna. Akekah kewajiban anu jadi kolot ka budak. Ketika orang tuana can diakekah, can bisa ngakekahkeun. Ya karena terbatas ekonomi lah. Hayang pupus, maka tugas kewajiban mutlak balik ka budak. Jadi budak anu ngakekahkeun kolot. Nah, jadi lamun tadi Kang Andi naros, apakah kewajiban akekah? Jelas kewajiban bapakna. Ketika bapakna pupus teu acan ngakekahkeun, maka kewajiban mutlak budakna ngakekahkan. Dirina sorangan. Lamun bapakna can diakekahkeun, akekahkeun. Jadi pendapat kedua mah akekah nepi ka pupus oge, simpuling nyarangan eta. Nepi ka pupus misalnya can diakekahkeun bisa diakekahkeun ketika keluargana masih cuma. Tapi menjadi utamakeun misalnya dirina can diakekah ya. Dirina urang heula, urang beres. Hayang sepurang teh can diakekahkeun, geus pupus akekahkeun. Jadi ketika kewajiban lamun anu punya kewajiban hayang pupus maka bubar kewajiban. Maka diganti kudu masih cuma. Aya proses akekah. Terus yang kedua dina proses akekah perlu diluruskeun. Lalaki 2, awewe hiji. Tetapi lamun lalaki teu acan siap 2 karak bisa ini, potong hiji masalah. Bertahan. Gitu. Lamun teu mampu hiji kan gitu. Tapi memang sesuai dengan kaifiat mah 2, tapi lebih baik bertahan. Namun misalnya teu acan buat 2 kan gitu. Ada pertanyaan ke suka 2 tadi ya? Mas beres ya? Mas beres. Ayo, masalah akekah. Ya, angkade sering terjadi di masyarakat. Ada sering diambil di ngawal antara akekah kaitan jeung kurban. Cenah mau ditarima lamun akekah can kurban gitu. Mau ditarima kurban lamun can akekah. Teu aya pateh sanuanana nya masing-masing. Bab akekah bab kurban. Ai kurban mah aya waktu-waktuna. Aya waktu tertentu nya ketika hari raya Idul Adha. Eta waktu akekah hari tasrik 3 dinten eta ai akekah mah sepanjang waktu. Memang walaupun ada pendapat, memang lamun 40 hiji dinten bisa ngalakeun akekah, maka di atas eta lainna sedekah gitu. Saya pendapat begitu. Sebenarnya mah nyadakna akekah bahwa sepanjang nepi ka jenazah pupus, walaupun pupus bisa diakekahkeun ku pihak ahlina, pihak keluarga. Jadi kurban mah ya waktu-waktu khusus. Nah, ketika datang kurban hari raya Idul Adha misalkan ya kurban heula akekah heula kan gitu. Alus nama, saya nama mending kurban heula. Karena waktunya tertentu kur 3 dinten gitu. Kur 3 dinten nyaah gitu. Aya akekah mah bisa iraha wae kan gitu. Gitu. Kan cuma emang lamun budak can diakekahkeun tergade. Itu hukumna. Aya tergade naon? Ka bahasa bada gade ge urang pernah ngagade barang ka pegadean. Eta kumaha mun kalimat gade? Eta barang teu bisa dicopot.
lamun kurang can ditebus. Jadi si domba teh nebus karena budak anu dititipkeun ka urang. Entah ada beberapa pendapat secara bahasa ieu mah sing saha budak anu can diakekakeun masih kena tergade eta budak. Maka punten sok aya eta budak teh ya punten dimasuk aya pendapat tiriwir budak teh. Masalah we rumah tangga. Usahana aya masalah we. Barangkali can ditebus si budak. Can diakekakeun. Gitu. Soalnya kunaon ieu budak teh penyakitan wae. Kunaon nya urang teh kieu wae usaha teh bobo aing can diakekakeun ta eta. Manya Pak Haji Raden disebut can diakekah. Kan geus geus warek ka Palembang, ka Bengkulu, rek piknik kan saminggu. Pamori 3 bulan tas kuliah gini. Domba mah ku 1,5 juta. Gitu. Namun nepi kunaon nya ati-ati teh penyakitan wae geus 80 tahun. Bobo can diakekah geus sebelum ini. Geus 80 tahun. Buru-buru. Kewe nungguan mau diakekah atuh sama bikin itu kayak. Gitu Pak. Jadi buru-buru lah masalah akekah ada. Emang ini bicara berat relatif, tapi belum bicara syariat akan manfaat. Haji berat, tapi bicara syariat mah manfaat. Tapi mah hukum gitu. Ini benar ya. Dina dua teh kudu gede ta nanti kita nana sadua. Aya hukumna. Jadi ketika domba aya hukumna hiji syarat 2 tahun. Nu kadua untuk dan cetok untuk. Nah, jadi tilu si ieuna tandukna nu ieu terus buluna nu tebal. Syarat. Dina syaratan eta teh hiji tandukna teu meunang ieu. Tandukna teh nengtet intinya. Terus buntuna teu cetok, tapi geus 2 tahun sah. Jadi walaupun ieu teu cetok ke buluna ada relatif jadi domba mah aya nu maka geus 2 tahun teu masalah. Enak 2 tahun can ya, tapi geus cetok. Tapi itu paling pertama umur. Ulah nepi ka umur ieu kurang. Gitu. Terus muncul deh kumaha lamun akekah kembe. Tenang naon kembe. Yang jarang mau kembe nya. Bisi ya mah, bisi aya nu boga embe. Bisa dah pakai akekah bisa. Bae pada murah ya. Mun hayam Kurang peminat. ayam bisa dibakakat keur nu mencit. Itu tidak Pak. Nah gitu Pak. Jadi masalah hukum akekah bentar lagi kan kedendai kan bakal ngahareupan Idul Adha. Sudah disiapkan dina masalah akekah segala sesuatuna sesuai dengan isim kurima lamun akekah disemprotin di Cigelam, di Cilegon, di Igarama. Kabeh nu akekah kumpulkeun kabeh sadaya. Anu domba saha da dieu, sapi bamna. Kabeh ijabna beda. Yang kabeh kudu nyekel tulisan ketika potong maka mainna kudu ningali. Ketika di Anu kurban eta mah. nya anu kurban. Nya akekah ge satu kan hadal akekah ngaran saha gitu. Hadal kurbani ngaran saha. Lamun ngarujuk kana abdolna. Tapi lamun teu bisa teu masalah. Saya halangan yang diwakilkan masalah. Sering terjadi kayak gitu. Mau lebih efektif kalau nanti di Cikelama paling seueur sapi. Sapi itu paling sering kayak mana? Kayak hiji lobaan, yang kedua baiknya mawa sirah sapi ya. Perkawis nikah. Absaina apakah asakan, apakah atah wae? Akekah jeung kurban ada 2 hal dina prosesna. Pertama, aya akekah mah artina diri urang ditebus ku akekah eta. Maka eta lainna kan disidkokeun. Disidkokeun kanu teu mampu. Karena akekah mah sifatna jarang artinya waktuna teu berbarengan, maka idealna si akekah eta daging akekah eta teh diasahan. Jadi dibikin ka nu membutuhkeun teh eta dalam kondisi geus tinggal konsumtif asal. Ai kurban sebetulnya tidak ada salah kurban diasakan, tapi karena kurban berbarengan syukur obat
Mantap idealna kurban mah langsung atak. Karena di mana-mana kan. Terus yuk kurban. Tapi tetap ujung-ujung nama anu teu mampu. Proses nama dimasak sareng henteu dimasak. Tapi saduana dimasak teu masalah, tapi idealna ai apa karena waktuna hanya sorangan hanya beberapa keluarga. Jadi waktuna istilahnya panjang lah pada kumaha oge. Terus yang kedua sering muncul pertanyaan, apakah daging akikah bisa didahar atau tidak? Yang didahar. Ya, ke keluarga bisa. Cuma beda antara akikah jeung urang mayoran. Ari mayoran mah sorangan. Ari akikah mah sebagian. Gitu. Bisa masuk muncul dia. Beberapa tahun lalu 10-an tahun di zaman itu di Cigelang. Ustaz namun abdi bari akikah nyuhunkeun anu biasa. Jadi bapak ngikokeuna misalkan abdi hoyong sukuna gitu nya. Nyaman enggak teu masalah silakan. Ngan idealna aya ngaranna urang akikahkeun mah geus mikeun kabeh sadayana gitu. Tapi lamun hayang ngasaan teu masalah, aya ngasaan nya saan. Asalnya saeutik, aya ngasaan kudu sukuna hayang tilu, sirana ku abdi ya akikahna ku hiji mah. Hayang pamujikeun mukul. Ari kudu tibang suku hiji mah ieu. Jadi gua harus diluruskan, mangga silakan. Yang namanya untuk mencicipi, mencicipi kalimat jelas mencicipi mah dasar mencicipi. Biasanya sakeresek teu masalah urang nepi ka setengah kumaneh mas teuing gitu. Yang saya kira mayoran. Gua ngeureun urang montang sak mayoran gitu. Gitu dah jadi Pak. Jadi mangga di bumbuan kanggo ekama. Memang aturannya gitu. Dia tinggal amal. Berarti intina mah upami anu ekah misalkan tapi nggak ekahkeun tapi ngawakilkeun berarti kada sapuratina nya. Sayurana itu ieu. Tapi sok aya anu teh sayurana tah. Sok ada bingung. Kada kumaha tah. Itu sapuratina kumaha? Misalkan ya ada abdi niatkeun ekah ya. Ustaz abdi ekah. Tah aya pamujikeun gitu kan. Sayurana, pokona lengkap lah istilahna. Daripada sulu sampai ke bumbu-bumbuna gitu kan. Tapi sok aya deui. Abi pada ekah cuma domar unggul, tante, kata kumaha. Sedangkan ekah kan tadi dibahas untuk nebus diri gitu kan, diri orang yang akhir gitu kan, yang hidup gitu kan. Kamu cara cek saya kan, cara mah ganti-ganti no. Sok baheula. Salerosna kieu sebetulna dina masalah akikah tadi lamun bicara masalah nu langkung utami langkung abdol. Jadi langkung abdol, langkung utami mah nyata dimasak. Jadi lamun bicara dimasak seharusnya kedah gaduh emutan. Pertama masak teh satu kudu make sulu, kudu make minyak, terus ngopi sayur kudu aya bumbu. Keun wae teu mere sayuran ge, asal ge. Gitu. Asina lamun teu mere nya resiko atahan kan gitu. Kan gitu. Nyatanya itu biasa kan cuma asa karena di sini belum ada tuh muhakama setiap ada pun kebiasaan emang tengah jadikan sebuah dosa tapi lamun teu sesuai adat akan jadi ngomong gitu. Itu rumusanna. Jadi mata kurang ngaji kieu teh kan jadi kapan. Mungkin karena emang belum pahamna jadi kudu jelas idealna mah kada makan mantap budget makan teh kudu disiapkeun gitu prinsipna mah. Mantap taros ibu bade ngakekkeun apakah bade diatahan atau bade makan gitu rumusna. Ajeuna hoyong kumaha ngiringan di desaina pamili makan teh nyakutan we kan kedah dimasak, kedah dianu rupa gawena dia ge bagian. Ai ditu mah di Cigelang abdi nepi kana sebuah permasalahan. Karena abdi nyepeng 5 blok di ditu, 4 blok. Jadi semua dijelaskan di awal. Pami akikah, mantap pami di ditu mah masihan sapi misal iuran teh rata-rata teh sabulan teh sapi taros teh karena sekitar 300-400. Geus beres teh langsung budgetkeun keur nu motong keur biaya masak. Jadi gitu. Jadi iuran teh kan sekitar 500 nih.
kontak kita, tapi terus berjalan, jadi tak ada masalah. Karena bawa gitu, jadi iuran terus. Sistem arisan. Di koloni sarua, kamu itu kan bos buku. Jadi ai akekah mah da sifatna sedekah kayak kurban sifatna sedekah. Terus-terusan mainan dari bukan duitnya. Itu aya batasan Pak, misalnya kurban mah terus-terusannya itu masalah. Ya di koloni kalau aya 20 keluarga, bugana rata-rata 2 kilo. Terus di kurban tahun hari teh kurban deui terus muter. Iuran. Udah biasa gitu. Tah, aya makan biasa. Sesa eta teh dipisahkeun boleh nya boleh sih. Maka beres kurban teh hari kedua teh manggil pengajian langsung makan bersama jadi kurban. Itu masalah. Dah hukumnya gitu. Kita jadi itu PRT ya, pertama masalah hukum dina masalah ATK sareng kurban. Para jamaah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, rupina sakitu anu biasa didugikeun, mudah-mudahan aya manfaat sareng maslahatna pamosan urang sadayana, mudah-mudahan kakirangan sareng kahilapana urang nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala, mugi Allah Subhanahu wa taala ngapunten kana segala kakirangan sareng dosa-dosa urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim wa habibina wa syabbina wa nabiyina wa maulana Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala anhu sahabati Rasulillah ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan naimin hamdan syakirin hamdan yu'abbi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi wajhikal karim wa li'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma qiril mu'minina wal mu'minati wal muslimin muslimati ala ahya'i minhum wal amwat. Allahumma adhini rahmatika minas sholihin wa tawaffana minal muslimin. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.